Entah ayah hiji nutup pitiluan saya tamat cuek masa bodohan saya tamat molor we di jero teuing saya tamat cuekan ngarengkol di amit-amit teuing teu udang-udang atan sampai goblok kaya amit-amit batu macilaka suku ditajong leungeun mencetan irungnya ngir panon celik bibir nepi ka monyong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar. Wa sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa diryatil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mithlu ajri syahidin. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu menata acara kusim kuring di hormat mobil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Tahun Baru Islam 1444 Hijriah, keluarga besar masyarakat Kampung Cibeduk Mayak RT 0406 menang apal gembira ini Desa Nagrag, Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Bogor. Mudah-mudahan segala rupa pengorbanan para panitia, baik harta, tenaga, pikiran, sing jadi tabungan amal soleh, khusus dari korban ke tidak penting iya jam pengajian, sing dijawab dibuktikan ku Allah, diturunkan derajat mulia bikin masyarakat di dia. Naon sababna ya keningalikeun syiarna agama Allah bari dieusi ku pengajian. Kuring nanya ke ketua panitia, aya naonan ieu ngayakeun pengajian? Jawabanna simpel panitia tadi. Kaji ngahaja. Dina muharaman ieu ngayakeun tabligh akbar, ngayakeun pengajian. Cita-citana mah hiji, naon? Masyarakat di dieu hayang boga harga di hadapan Allah. Amin gitu. Amin. Tadi hayang boga har cegoing non hubunganan pengajian jeung harga di hadapan Allah. Ya jelas berhubungan ka ngaji pati sebuah tege pengajian
pangaosan pengajian tina kalimat pangajen. Naon hatina pangajen? Harga. Disebut ieu pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hatina pangaos? Harga. Aya jaminan aya. Siksa jalma nu ngalengkahkeun sampean ka majelis taklim ngariung jeung para habaib, para ulama, para kiai, balik menang ilmu, menang doa, insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Amin, amal. Amin, semangat, mantap, henteu. Di geureun imah aya pengajian, pura-pura teh nyaho. Aya nu kitu aya. Bapak sia eta begitu. Ya, urusan pengajian yang bapak-bapak eta hese. Lamun ibu-ibu mah gampang. Jujur, lain muji hareupeun ibu-ibu lain. Urusan pengajian ibu-ibu paling kompak di mana-mana. Capek ibu-ibu mah. Isuk aya rutinan mingguan pengajian datang hadir. Padahal imah loba pagawean numpuk. Seseuhan numpuk ditinggalkeun. Kayaknya seueur mah balik ngaji aya nu kitu aya. Tah dengen beber. Bahkan ibu-ibu mah nu nekat ka pengajian mamawa seseuhan. Nyeusuh kiai meureunna. Hebat ibu-ibu di mana-mana kompak. Bapak-bapak susah. Pengajian gigireun imah rutinan mingguanan pura-pura hare-hare. Isuk ditanya kunaon Pak penting teh hadir lah di imah ge kadenge ieu. Lain masalah ku ngadenge, lamun hayang boga harga di hadapan Allah kudu dibarengan perjuangan jeung pengorbanan. Naon perjuangan anak rela ngalengkahkeun suku ini ka majelis taklim. Naon pengorbanan anak rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah sementara tinggalkeun ngabelaan ngariung jeung ulama jeung kiai jeung para habaib. Balik menang ilmu, menang doa, insyaallah jadi harga di hadapan Allah. Gitu. Tah jang bapak-bapak. Rese. Takuring Karawang aya pengajian tara loba ngondang bapak-bapak. Olok undangan disebarkan 100 nu datang 5an hati-hati kabeh opat molor hiji batu mematahan karpe eta di majelis mending ngondang ibu-ibu tolong undangan ibu-ibu mah cukup 2 undangan ka 2 desa nu datang 2000 hebatnya ibu-ibu ngan olok kejo eta resiko na awewe teh kau ngasongkeun kadaharan penghitung menit detik gebea urang hinang karak diasongkeun jeung piring-piringna eueuh nyuguhan bapak-bapak awet apal ceruk cau awet jaheupeun aya cau jeung bapak-bapak mah kieu we siga lampu muter beunna teh modus eta teh bapak-bapak teh nempo batur meleng jauh lagi hiji di kantongan ku bapak-bapak sok teu percaya kodok ke kantong celana bapak-bapak pasti aya jauh nanti menang mesek deh jauh raja bulu kucing ini tunggunya nih siapa kosong nanti baik ya. Ya Allah, mau ibu-ibu paling kompak alhamdulillah. Jangan si panjang umur ibu-ibu amin. Ya Allah ya Rabbal. Insyaallah ia jadi harga. Naon sababna? Teu ujug-ujug ieu tabligh akbar terjadi lamun teu melewati proses. Naon prosesna? Aya perjuangan para panitia jeung pengorbananana. Bener? Naon perjuanganana? Geus lila ieu panitia jeung tanggal. Haji, tunggu tanggal berapa? Tanggal 1. Oke, jadi gimana? Si Beduk Maya perjuangan disusul pengorbanan. Naon pengorbanan anak harta, tenaga, pikiran. Mana harta? Ya aya tenda, aya panggung, aya sound system, aya kameramen. Ieu lain nu panitia lain nu batur. Dan ini dipasang di dieu pan dibayar make harta para panitia. Tenaga dikorbankeun, para pemuda, para santri, masyarakat milu ngabebenah ieu tempat supaya nyaman. Nu hadir Pak Lurah, Pak RW kabeh gabung. Para ulama gabung ngorbankeun tenaga, bahkan ibu-ibu ngorbankeun tenaga masak segala rupa, sur asem, aya mendoan, goreng enom,
Kena asepnya hobi ya dulu. Tenaga, pikiran dikorbankan dan didung pamula Pak RW panitia. Sieun si Asep Mubarok teu datang. Terus nelponan di kamar geus SMS. Aja ulah poho isukan. Geus aya. Isu kudang molor kering lurah deui mah kata si lurah teh. Ganggu aing wae. SMS aja penting ayeuna. Jeung sapenting isu. Ganggu itu bisa istirahat. Mereka naik suku sabelah karena mobil regili tadi. Jadi posisi di mana? Cokor karak naik sabelah. Aku kudu di video cokor aing. Urang ya. Areka mana? Atau areka dija. Tuh aing panitia pusing ang karak mangi panitia kieu. Itu bisa istirahat. Regili lain kadija. Neng na mobil ngagoler istirahat jauh lumayan Cikampek Bogor kering lurah deui. Enon posisi di mana keur molor. Kuring maklum. Wajar panitia itu wajar ngerasa teu kaganggu. Naon sababna tanggung jawab panitia berat ke masyarakat. Bener. Lamun nepi ka teu jadi Asep Mubarok datang nu pangeula dari cekek lurah. Kedua RW. Nah sababna Asep Mubarok teu datang ai baju seragam koko geus dibeuli. Mereka aing teh sia lurah. Seragam koko unyuk. Lurah ya. Ulah balik awas ya Bos. Alhamdulillah. Wajar terjongjang pikiran namun can datang. Nah sababna berat ke masyarakat sabab ieu lain hajat pribadi, hajat masyarakat. Lamun aya kekecewaan maka nu difitnah adalah para panitia. Begitu kuring datang karak lurah RW ya ieu datang ka ditu bieu ka imah. Ieu nuhun aya ketihan deh ya nama beungeut nanti. Alhamdulillah harta tenaga pikiran dikorbankan dibungkus eta pengorbanan jeung perjuangan ku hiji bungkusan anu mulia naon ngaranna pangajian. Insyaallah sing jadi harga amin. Naon geus dikorbankan ku para panitia warga masyarakat sadayana harta tenaga pikiran sing jadi tabungan amal soleh. Rizkina, ekonomina, usahana urang dia sing leuwih diberkahkeun ku Allah yang bakal ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Sekaligus saya mengucapkan kepada para panitia berikut jamaah semuanya Happy New Year. Selamat tahun baru 1444 Hijriah. Amin. Di tahun baru ini semoga semakin berkah. Amin. Kesalahan, dosa tahun kamari mudah-mudahan dihapus ku Allah Subhanahu wa taala. Diberi umur panjang kesempatan tahun baru ieu, yuk kurang pakai ibadah, kurang dipakai taubat ke Allah Subhanahu. Wabillahi khusus para habaib, para alim ulama, para kiai, para asatidz, guru-guru kita yang sama nama hadir di Haflah Mubarakah yang sangat saya hormati. Wabillahi khusus Kori kita the legend, legenda Kori, ya Haji Muammar ZA berserta istri, mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur, disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Doakan para ulama, para kiai sing dipanjangkeun umurna, sing tambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah berkah ilmuna, tambah-tambah beri rezekina, tambah-tambah istrina. Resep kalau semangat dia tuh, amin, amin. Balik ke dicek ke Indonesia. Ngaminan ngadoakeun bapak sia nyandung. Itu ning calaka prek amin teu jadi kunaon. Kabok nele atuh kena amin kan lalaki setuju udah musalian deh bapak-bapak setuju ibu setuju luak yuk sini apa majikan setuju dan dua terakhir lawak no penting para ulama para kiai para habaib para jang yuswa sehat walafiat berkah ilmuna berkah rezekina di paparina turunan saroleh solehah
anu mampu teruskan perjuangan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri dilusus kersana palurah beserta jajaranana nusami kusim turi hormat hadirin hadirat rahimakumullah hadati Allah wa iyyakum ajmain. Dipaimang orang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam kalujengan bagi tetap salawasna dirungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada duriyah-duriyahna, kepada keluarganya, kepada sahabatna, kepada tabi'in atau tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikut khusus urang hati di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apunten kalangkung ti grup hadrah mana hadrahna Riyadul Mustafa pimpinan sahabat Jirok dan Rigo, alhamdulillah jago seni, hadroh jago, sorang leungeuna alus, kumaha jago ngalukis, beungeut aing dilukis kumaha, hasilna siga jojon aing teh, jago lukis teh hebat, masya Allah, foto-foto para habaib dilukis, indah banget. Eta teh gaduh namina nu jago lukis teh disebat di Cikampek mah kokon sae. Sae kokon nu gitu. Jago ngalukis. Kuring ngalukis meong jadi cacing. Buntutna atuh. Hadirin hadirat rahimakumullah, mudah-mudahan grup Hadrah Riyatul Mustafa semakin diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, syukur karena nikmatna Allah hukumna wajib. Sakuma komentar saya Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Syukur atas nikmat Allah wajib hukumnya menurut syarat. Nikmat yang mana? Yang mana saja banyak. Bahkan tidak ada yang mampu menghitung, seorang pun menghitung nikmat Allah saking banyaknya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ngan aya nikmat utama mana sehat, panjang umur, sehat walafiat. Nikmat istiqomah iman Islam, alhamdulillah. Kok panjang umur nikmat urang diberi kesempatan nikmat panjang umur masih kena bisa ruku bisa sujud, alhamdulillah. Masih ada kesempatan yang tobat ka Gusti, masih bisa puasa, bisa sholawat, bisa zikir, alhamdulillah. Inilah nikmat panjang umur, sehingga sampailah umur kita, usia kita ke 1444 Hijriah. Tinggal dulu tetangga beraya urang, tetangga babaturan sobat urang, mungkin anu wis tahunan bulanan poean jasmani jeung rohani geus dipisah ku Allah. Bahkan nu tahunan mah jasmani geus hancur ku bilatung, rohani geus kembali menghadap Allah. Sementara urang masih komplit jasmani, rohani masih kan aya. Jasmani jag-jag sehat, rohani kahirupan masih karek karasa. Ngan eta dua modal lain antepeun. Dua nana kudu dieusi, kudu paraban. Jasmani paraban, rohani paraban. Ai parab jasmani naon asep, makanan minuman nu enak, nu amis, nu gurih, nu lada, nu kesep didedetkeun bae. Bahkan eueuh capekna tim pitu udang sare nepi karek sare deui eta huntu ngagiling terus. Sok anu keur ngegel kue teruskeun we teu kudu ngerem segala rupa. Teu kudu direm ayo gayem terus. Teu nanaon. Bahkan namun telat dieusi sok leuleus, bener teh? Ai para rohani naon asep? Tuh istighfar, zikir, kalimat thayyibah, istighosah, ratib, tuh ceramah, nasihat. Itulah makanan rohani. Ngan loba jalema geus teu adil ayeuna hirupna. Ngan ukur mentingkeun eusi jasmani bungkul, rohanina karosong tina nasihat, rohanina kosong tina tadarrus, rohanina kosong tina kalimat zikrullah. Bener? Diajak anu wirid mah hese. Tapi kan hese dengan peserta wiridan. Imam beres salat maghrib assalamualaikum kakatuhu mamum nu kencang geus leungit deleg-deleg juri. Imam kakenca assalamualaikum nu katuhu luncat. Imam ngusap beungeut rek ka tukang tinggal tiluan. Pokol bedu pasaran. Garotong ku barudak. Hese pada istighfar 3 kali, tasbih 73, alhamdulillah 73, Allahu akbar 73, tambah zikir 100 susah. Diajak zikir. Baheula mah indung urang beres salat teh tasbih nu dicekel. Ibu ayeuna naon dicekel remote atawa HP.
bener si Andin si katingal Assalamualaikum buah jalan hari bertipi tuh ingat istighfar acan aja dong gitu ibu-ibu hidung maneh kata dong gitu ya Allah ya Rabbana kosong rohani maaf rek nanya lamun jasmani telah tegeusian sok leuleus aya teu urang dieu gara-gara rohani telah tegeusian ku nasihat gara-gara kamari teu ngaji gara-gara kamari teu zikir ngadadak laleuleus aya teu nu kitu di dieu eueuh nu kitu utara ibadah jalarak jak wae bener tapi jasmani mah telah tegeusian deuleu contohna we Ramadan gara-gara tanggal 1 kamari urang karak ninggalkeun Ramadan ditinggalkeun Ramadan geus 3 bulan ditinggalkeun Ramadan mudah-mudahan panggil jeung Ramadan tahun hareup meskipun Ramadan kategori bulan premium bulannya pre makan dan minum bahkan Ramadan termasuk kategori bulan pertalit perut terasa melilit meskipun premium pre makan dan minum pertalit perut terasa melilit insya Allah di bulan Ramadan kemarin insya Allah kita tidak melupakan solar apa solar? Sholat tetap lancar kalau sudah bisa begitu insya Allah di bulan Ramadan kemarin kita mampu meningkatkan kualitasnya menjadi pertamax non pertamax pertaubatan yang maksimal lamun geus dipigawe kabeh insya Allah di ujung Ramadan kemarin kita mendapatkan bensin non bensin benar surga itu indah amin urang dia di bibita surga ngajawabna lain amin geuning asa teu etis lamun anu ngadua dijawab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah oh kira kana benar cek malaikat cekek wae sia amin tadi ya Allah simpang ini jeung Ramadan tahun bayun amin jasmani telah tegeusian Ramadan karasa leuleusna karena tanggal 1 puasa Masya Allah geus kokoroyongan eta leumpang komo Cikampek Karawang daerah sawah tetangga kuing tanggal 1 Ramadan bari puasa maksakeun macul ka sawah geus tengah poe leuleus lungse sieun batal puasa macul geus kokoroyongan maksudna rek eureun digawe macul diangkat rek balik ka imah leumpang tanggalengan sawah geus yeyeng deuleuan geus kararoneng leulencai kiruh di sawah siga kolak padahal teh budak kararambang itu ai pangaruh lapar teh sok salah deuleuan datang ka imah pamajikan ngarengkol mabok jengkol ke saur dihudangkeun mending ngaji beug cabe ya geus masak akang ku leuleus-leuleus ting poe ieu ari akang teh eling atuh berpuasa biasana leuleus tahan ya tahan alhamdulillah tetangga kuring di Cikampek bulan Ramadan kamari kabeh parwasa alhamdulillah tanggal 1 Mei geuning make mah sabab kadituna loba nu ngadadak kaserang ku panyakit mah 5 menit kemudian maghrib rek buka puasa kabeh keluarga besar dararatang darek bukber Nina akina incuna uana mamanga bibina lancena minantuna mitohana inuda bapana kabeh diondang 5 menit kemudian maghrib geus ngayung marolototan kolak na baskom incuna nu diajar puasa lulus 5 menit kemudian maghrib marolototan kolak iceup tinggal opat kiceup na akina boga ide cu ame teu karasa maghrib kocek pe kolak kocek bari nafsu eta incuna tapi kapecet eta kolak dur belum maghrib kolak ngaguak lieur diputar terus nu paling kalina cau maos banana samenit tinggal belum maghrib eta cau nasibna tragis geus telanjang bulat geus tanpa busana sataranjang eta cau nu buat belum maghrib dur belum maghrib mong ada di masjid waktu buka puasa telah tiba nu adam cenepi kana akbar cau beak opat dendam tanggal 1 cau disikat petis dihantem kejo disikat giliran beuteuh eungap sing bareang tarau
mabok dapat taraweh gancang deh nureli laku atau imamna metik tanpa gigi telaku aki-aki imam taraweh aki-aki telaku Allahu Akbar jajaran hareup geus hareuy jajaran kaduanya ngeyeng karena tembok karang nu katilu singgal loler wah ieu mah ngetem euy ngetem euy ngeta jelema di bawah ibadah tumaninah teu beuki aya kanu gugu-gugugan itu para rugu imam taraweh aki-aki karang sarokaat geus digarotong ku budak morak selapkeun da bedug aki-aki goblok kayak perkosa ieu diganti imamna nyewa imamna ge jauh rally imamna ge pembalap di Itali imamna Ustad Valentino Rossi Bilalna di Spanyol Ustad Max Marquez eta iman jeung Bilal Araredan duana sing buru-buru teu palarugu maca sholawat taraweh sehingga kepung bangsat di masjid Muhammad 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 Aisyah sholawat apa naon batur mah sallu alaih astagfirullahaladzim lamun Bilal gitu eta sarua jeung ngarojok bujur imam eta imam ngaguruduk langsung gaspol penumpang sing jarungkal kabeh imamna Valentino Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin mararambek kami cek malaikat biasa we atuh mending adat amin Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun antum ta'budun ma la ta'budun ma'bud wa la a'budu ma ta'budun ma'bud lakum dinukum waliyadin. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini teu milu nangtung deui. Empes. Cek babaturan mah sarokaat deui ngetem we sia nyungsep Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar sami Allahu liman hamidah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar at-tahiyyat imam ngos-ngosan cek malaikat lebok atuh entong batur makmum maneh hage capeyeun imam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Muhammad Allahu akbar arek kamarana tapi aneh nu kitu nu laku bener teu ngan resiko na berat bubar taraweh aki-aki 15 araruntak nu 5 aki-aki nilep beheungna tina ruku kana sujud budak imam yung sebeta nu 5 balik taraweh juga rotong di jalan ditanya bah balik taraweh digotong mabok taraweh oh taraweh mabok bang ya iyalah imam nang ngoplos eta memeh imaman galeueun telah kelatindeng leunana eta dioplos jeung teh kebong bejana eta Aisyah tere kamarana atuh cik di mulut ka mulut dirajab ka rajab kirang bara hasil muludan salat jadi khusyuk atuh tumanina beunangkeun aya ketenangan dina ibadah kadang-kadang ibu-ibu provokatorna sok kalah pilih masjid awewe teh memeh hidup ngobrol jeung CS-na di jalan Oce di taraweh di masjid mana? Nu itu nu ieu lambat.
Ayo itu kumaha cepet. Cek kamari terawih di itu jam 8 geus beres. Balik ka imah si Andin kabur kene. Gembol ku sia TV na ka masjid. Tong kapalang edan. Jika tuh tina tahun 12 bulan, nu 11 bulan pelaku teh capek dipake neuleuh TV wae. Saya sakit nu sabulan ka Ramadan khusus we yang ningali Al-Qur'an, yang ibadah atuh. Sok geurah ayo. Matak lo bagian lalawara orang ibadah, mudah-mudahan sing panjang umur, amin. Sing nyampe di Ramadan tahun bayun, amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Hadirin hadirat rahimakumullah, di antara syukuran nikmat iman Islam, masih kana yakin cinta urang ka deuleuh urang nancep dina hate urang, keimanan urang ka Allah jeung ka Rasulullah. Komo dikaitkeun jeung Muharram jeung hijrah, ya jelaslah moal boga tahun Islam lamun teh aya hijrah na Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pananyar-anyar tahun Hijriah teh di masa Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu baru ada cetusan tahun Islam Hijriah. Ketika Umar bin Khattab jadi Khalifah, punten Rasulullah kita wafat, Abu Bakar Siddiq wafat, naiklah Khalifah kedua Umar bin Khattab. Ya sejarah seletik, ketika Umar bin Khattab jadi Khalifah, hubungan negara antar negara semakin luas, hubungan bilateral negara semakin luas. Umar bin Khattab memimpin sehingga banyaklah negara-negara luar ngirim surat ke Umar bin Khattab hayang menjalin hubungan silaturahmi. Ngan eta surat tara dibalas ke Umar bin Khattab. Naon sababna? Dina surat-surat kepala negara-negara sejen lamun ngirim ke Umar bin Khattab, dina surat ngajeblak sok aya identitas tahun negara masing-masing. Aya nu make identitas tahun miladi, aya nu make tahun Qibti. Ya bingung. Umar bin Khattab rek ngabalesan surat, bingung isin era can boga tahun. Usul Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ya Amirul Mukminin, atuh urang ge kudu boga taun. Ceuk Umar bin Khattab, puguh kaula keur mikirkeun, ai taun urang Islam ngitung narek di mana. Dikumpulkeun para sahabat, datanglah usulan-usulan, ya Amirul Mukminin, aya sahabat usul. Geus petun urang mah hitung tina kelahiran Nabi, dimusyawarahkeun heula, ternyata tidak mufakat teu diterima. Aya dina usul, geus tina Isra Mi'raj Nabi dikumpulkeun dimusyawarahkeun teu katarima. Akhirna usulan Sayyidina Ali karramallahu wajhah yang diterima. Kata Sayyidina Ali, geus ulah riweuh-riweuh, itu bae taun urang tina hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka diterimalah oleh Umar bin Khattab, termasuk para sahabat yang lain menerima. Alasannya apa? Cek Sayyidina Ali, kunaon kaula nyokot tina hijrah Nabi? Sabab hijrah urang, hijrah Rasulullah Mekah menuju Madinah, itulah awal gerbang perjuangan kesuksesan Islam sampai Islam mampu menaklukkan Mekah, Islam mampu menaklukkan negara-negara lain, dan Islam sampai ke seluruh pelosok dunia. Alhamdulillah, gerbangna tina hijrah. Makanya disebut tahun Hijriyah. Hari hijrah tenaun asep pindah kumaha Nabi ke Mekah ke Madinah. Punten, iya aya sentimen orang-orang luar nyebutkeun cenah Nabi Muhammad pindah ke Mekah ke Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal. Hei, dengekeun. Nungarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan tipe orang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Rasul adalah asyidda'u 'alal kuffar, tegas kepada orang-orang kafir, kepada musuh-musuh Allah. Makanya bohong kalau Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah karena takut orang kafir. Rasul gak pernah takut. Kenapa? Karena setiap perang Rasul yang selalu berhadapan paling depan. Yang kita peringati hijrahnya adalah salah seorang panglima perang sejati, jenderal sejati. Bu, kamarana lah kacai, Hah? Atuh balik ulah nuntut atuh sok ngabri.
ame aing beresan ya. Akan cair. Atuh kemang makal pempas. Ya, kita kudu ngajakan sasa. Anu didik ka dia tetap ka dia. Fokus ka dia fokus. Look at me. You and me, look kan. Pada dulu. Kayak pohon tapi ka mana tadi? Dah enak itu. Pindah. Bohong, gosip, fitnah. Rasul bukan tipe orang penakut. Rasul adalah jenderal sejati. Punten bu, Pak, sejarah perang Badar anu jumlahna teu saimbang. Pasukan Rasulullah cuma 313 pasukan. Ari Abu Jahal kafir Quraisy 1000. Rasul sempat minder. Ningali jumlah pedang nu dicekel ku Abu Jahal jeung pasukanana hampir 800 pedang. Sementara Rasulullah gaduh pedang ngan ukur 100. Ari kumaha pimeunang-eunang aya perang. Sampai Rasulullah curhat ke Allah, kumaha cek Rasulullah, ya Allah, lamun dina perang ieu abdi eleh, abdi yakin sabada ieu perang moal aya nu nyembah ka Gusti. Seolah-olah siga ngancam ka Allah. Lamun ayeuna perang abdi eleh, abdi yakin sabada ieu perang moal aya nu nyembah ka Gusti. Rasul di Badar di hiji tenda ngadoa gitu, menangkeun abdi Gusti. Abu Bakar Siddiq datang, ya Rasulullah, Abu Jahal tos aya di sebelah bukit Badar. Urang can siap-siap, siapkeun ayeuna. Saha nu mimpinna ya Rasulullah? Jumlah teu saimbang ieu, urangan ukur 313, Abu Jahal 1000. Saha Rasulullah, kaula nu mimpin. Rasul yang mimpin. Padahal jumlah beda jauh. Abu Bakar Siddiq ngaharangan, Gusti abdi nu mimpin. Wios Gusti dipengker. Kumaha jeung Rasulullah? Kaula rek nanya, araranjeun masih kene ngaku kaula pemimpin araranjeun? Sahabat sadana ngajawab, ngaku Gusti dunia akhirat Gusti pemimpin abdi. Lamun anjeun masih kene ngaku kaula pemimpin anjeun, maka ieu perang kaula anu dihareup, kaula anu mimpin. Inilah jenderal sejati. Subhan. Umar bin Khattab nawarkeun diri, Gusti wios abdi nu dipayun. Cicing gitu kan. Utsman, Ali naik, kaula nu dipayun cek Rasulullah. Da kudu kitu pamimpin teh. Dina waktu perang panghareupna. Waktu menang rezeki karakyatkeun heula Rasulullah. Giliran menang rezeki Rasulullah mah kieu prinsipna, kajeun teuing aing lapar, nu penting rakyat seubeuh. Hebat gitu, hebat. Hebat gitu, hebat. Ari ayeuna kumaha? Nu nabe-nabe, nu ngampar-ngampar, nu seubeuh-seubeuh. Tapi itu bantuan aja. Ini hebatnya Rasulullah, jenderal sejati. Nah, ketika Rasulullah memimpin ngedekatkan bukit Badar, maka dirinya Allah kontan nurunkan 1000 malaikat gabung jeung tentara Rasulullah. Ketika turun ke tebing Badar, Allah nurunkan dari 1000 malaikat, jadi 2000 malaikat itu diturunkan. Ketika berhadapan-hadapan dengan Abu Jahal berperang, Allah ngutus deui 1000 malaikat. Jadi malaikat itu diturunkan ku Allah 3000 malaikat. Pasukan Abu Jahal tumpur kabeh, termasuk Abu Jahal paeh didinya. Sementara pasukan Rasulullah cuma 14 sahabat yang wafat. Subhan. Inilah perang Badar yang sangat dahsyat, dimenangkan oleh Nabi Muhammad. Makanya salah kaprah kepada jalan ngomong Nabi Muhammad pindah ke Mekah ke Madinah gara-gara sieun ku kafir Quraisy. Sorry, Rasul bukan tipe orang penakut. Ketika berhadapan dengan musuh Allah, justru Rasulullah selalu menjadi panglima perangnya paling depan. Subhanallah. Jadi naon atuh hijrah di Mekah ke Madinah Rasulullah? Strategi yang sudah diatur oleh Allah bikin nyembarkan perjuangan Islam. Hikmah nama eta. Lamun teh hijrah Islam mah nyampe ka urang leres syariatna eta.
Nyampailah ke kita dengan hijrahnya Rasulullah ada Islam. Alhamdulillah. Kan memang berangkat hijrah aya ancaman tisa si Abu Jahal. Abu Jahal ngondang tokoh Quraisy Mekah, inohong bojong Mekah, lain bojong rangkong. Inohong Mekah dikumpulkan di hiji gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwa. Abu Jahal minta pendapat kaita babaturanana ka tokoh Mekah. Kumaha cara ngeureunnan dakwah Muhammad. Anu usul geus dieu bae tangkep Muhammad ayeuna peuting, asupkeun ka penjara, ulah dibere dahar, ulah dibere nginum, antep cenah kalaparan, engke ge maot kalaparan. Cek Abu Jahal, ieu cocok cara kieu. Begitu rek ditarima ku Abu Jahal, aya nu ngacung aki-aki milu ngariung di tengah teu satuju. Teu satuju kunaon bah? Pikir ku araranjeun. Moal berhasil lamun cara kitu. Moal berhasil kumaha? Ya, lamun rek ngeureunnan dakwah Muhammad ku cara bieu, ditewak Muhammad diasupkeun ka penjara, tong dibere dahar, tong dibere minum, engke ge kalaparan naon? Kabeh nyararaho. Nu ngaranna Muhammad geus teu aneh jeung lapar, sabab Muhammad tukang puasa. Cuk Abu Jahal bener berarti moal hasil mah, moal hasil ditolak. Sadin usul kaula kumaha tangkap Muhammad ka imana? Talian awakna kana tonggong kudana dibawa ke hutan, tinggalkeun engke ge di dahar sato hewan nu galak. Cek Abu Jahal, iya anu secara. Begitu rek ditarima ku Abu Jahal, aki-aki nu tadi ngacung deui. Teu satuju. Cek Abu Jahal, aki-aki deui mah. Kunaon bah? Pikir ku araranjeun. Lamun ayeuna Muhammad ditangkap ka imahna, awakna ditalian kana tonggong kudana dibawa ke leuweung, terus ditinggalkeun dengan harapan maut di dahar sasatoan di leuweung. Mending lamun geus ditinggalkeun ku urang aya sasatoan nu ngaliwat. Kumaha lamun geus ditinggalkeun ku urang lain sato nu ngaliwat, tapi jelema nu ngaliwat Muhammad ditulungan, Muhammad salamet, hati-hati bisa balik nyerang ka urang. Cuk Abu Jahal cerdas aki-aki. Geus saya nama aki boga pendapat ke cek aki-aki, ayeuna mah kieu bae, kumpulkeun pemuda Quraisy Mekah bere pedang hiji ewan. Terus sayembarakeun. Maksudnya siapa yang bisa membunuh Muhammad malam ini, hadiahnya 100 ekor unta. Daraekeun moal pemuda nabah daekeun. Naon sababna? Eta pemuda moal ningali saha nu rek dibunuh, tapi nu ditingali hadiah 100 ekor unta. Ternyata berhasil. Pemuda darah ratang dalalantar jadi pembunuh bayaran. Malam ngabring ngepung rumah Rasulullah. Di dalam rumah Rasulullah cuma berdua dengan Sayyidina Ali. Allah tidak membiarkan Habibnya, Allah tidak membiarkan Rasul kekasihnya yang dianiaya. Maka Allah ngutus malaikat Jibril. Jibril menghadap Rasulullah. Cek Rasul ayeuna Jibril, Gusti, di luar rumah geus dikepung ku pemuda Quraisy Mekah marawa pedang rek ngabunuh anjeun. Wayahna anjeun kaluar aya keneh jeung kaula. Cek Rasul Jibril, kaula jeung Ali ajakan tong ulah diajakan. Tinggalkeun bae. Seolah-olah Sayyidina Ali rek diparabkeun eta. Nya atuh kaula rek bebeja heula ka Ali. Rasul nyamperkeun ka Ali, Jibril nyamperin kaula rek kaluar di imah. Sabab di luar imah pemuda Quraisy Mekah mau pedang rek ngabunuh kaula. Ngan anjeun moal diajak, anjeun siap nunggu sorangan di dieu. Kumaha cek Sayyidina Ali, ya Rasulullah, silakan kau keluar, selamatkan dirimu. Aku khawatir kalau seandainya kau celaka malam ini, siapa yang akan melanjutkan perjuangan Islam? Tapi ya Rasulullah, jangan khawatirkan Ali. Kalau seandainya malam ini Ali mati, jangan khawatir ya Rasulullah, nanti di belakangmu akan muncul beribu-ribu Ali yang siap membelamu ya Rasulullah. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya hebatnya Sayyidina Ali, siap mati membela Rasulullah. Maka pantas dibangga-bangga, la fata illa aliyya wala sayfa illa Zulfiqar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfiqar. Itu santri ngebelaan ulama siap mati. Ieu mah aya nu izin ka kiai sia milu izin.
Tapi kan ngancam. Ulah ustadnya orang pegat dia balik ngaji kan. Ulang cokot kardusna. Berkat berenang udah eta ustad sok mau berkat. Balik ngaji teh kitu eta mah ciri eta mah sok mawa. Kenapa ini itu mawa? Siapa ulah lain ciri mah siapa? Ya Allah ya Rabbana. Ai santri nu ngawal kiai balik ceramah, ayo preman di jalan. Ustaz. Kardus. Berarti itu preman kardus ya. Santri maju. Yai mundur. Abdi nu mayuna. Coba-coba sia Noel guru aing, sorry aing ngabales, aing nu Noel sia. Teu kudu pateh gebung-gebung. Spiritual aing. Ameh teh cilaka. Ieu mangawal kiai ceramah, preman begat, santrina kabur. Kardus kiai dibawa ku santri. Kiai ditinggalkeun di galengan sawah, diperkosa ku preman. Santri goblok begitu. Santri tolong. Kiai diperkosa ku preman. Balik kiai sorangan ka kobong. Datang ka kobong. Si kardus geus beak. Santri goblok. Tapi kiai teh ambek. Ngono kana kantong baju amplop salamet. Cek kiai nu penting ieu. Yes. Aduh. Awas santri sia. Jadi backing kiai. Iya mah. Kiai rek ampun nu ngawal kalabur ti heula. Itu kiai tinggalin keun lah diperkosa ti heula. Santri tolot. Tawalat santri. Sayyidina Ali hebat. Silakan ya Rasulullah gitu. Ya Rasulullah Ali, tempat sare kaula tempatan ku anjeun. Ieu sorban kaula pake simput ku anjeun. Eusian kamar kaula. Kaula rek kaluar jeung Jibril. Mangga Gusti Ali masuk ke kamar Rasulullah, diselimut dengan sorban Rasulullah yang berwarna hijau. Ketika Rasulullah muka panto, kemalaikat Jibril ditekal Gusti, ulah akan dibuka ta panto. Geus naon dia tuh Jibril nyana heula taneuh sakepeul. Lantai rumah Rasulullah bukan marmer, bukan granit, tapi taneuh ngebul. Inilah contoh pemimpin yang sangat sederhana, subhanallah. Taneuh ngebul. Kumaha geus Jibril taneuhna bacakeun surah Yasin. Satu riwayat mengatakan Rasul membacakan surah Yasin sampai kalimat la yubsirun. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlala في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأوقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Sampai kalimat la yubsirun, kata malaikat Jibril stop, lemparkan eta tanah keluar, maka dilempar lewat lubang angin jendela Rasulullah. Datanglah angin mawa tanah, si tanah kena kabeh ka pemuda-pemuda Quraisy anu di luar ngadadak kasir sing galoler salare, bahkan aya nu jalani patung. Nuker mau pedang serang tanah nepi manten calangap terus saja. Nuker nongeng nalikeun sapatu nongeng terus. Coba manu ke kieu. Kabur kasreting ke tanah nepi manten. Ibu-ibu liwat, oh kok ada komodo jadi patung. Semoga Jibril Gusti maka buka panto, dibuka panto, begitu dibuka singgalo dari pemuda Quraisy Mekah jarakal pedang, bahkan rantungnya kalau pedang. Jibril, iya kunaon? Iya pemuda norek ngabunuh salira. Geuning
dicari cing Jibril disirep terus jari di patung Jibril cagerkeun deui karunya. Subhanallah, mulia-mulia teuing akhlak Rasulullah. Jelema rek dolim, rek maehan, teu walakaya, masih kene karunya Rasulullah. Si Asep Mubarok moal kitu. Rek ngadek aing langsung nguras. Cepet wae pedangna. Nah, badan aing. Urang mah masih kene katerapan sifat dan aya pasti di dia. Lamun tatangga koret sok dibales koret bener. Di imah aya cau loba cek salakina nya urang kirim tatangga ka cau dua sikat mah kawinya daripada kurang buruk eta. Tatangga nu mana Kang? Eta hareupeun imah teu sudi ngeres eta. Kunaon nya teh? Akang mah teu mikir. Oh, tunggu aing sodako teh mikir. Tapi deuleu Kang deuleu. Maksudna naon? Ye, si eta ari bogana naon tara inget ka urang, tara barang bere ka urang. Urang kudu mere ka manehna sorry. Aya nu kitu di dieu. Siamitna loba. Eueuh heunceu nya eueuhna. Eueuh nu ngararaku. Urang mah hutang buyar bayar ka warung bayar udah. Lihatlah ini peristiwa hijrah, satu akhlak mulia Rasulullah lain diperingati wungkul pakai kurang kata hijrah karena ulah dendaman hidup teh benar ulah masuk dendaman tetangga orang dolim ka orang gini hiji waktu eta tetangga anu dolim teh cilaka kumaha ceuk urang kelopok nu bener cek eta teh tadi na motor ragrak manehna yes Astagfirullahaladzim. Awas ulah kitu hijrah Kamu jeung tatangga deukeut mah ulah kitu ah. Maaf. Aya pangabutuh mah ngadadak lain eta tulung kanu jauh kanu deukeut. Sadar. Bener teh? Kanu jauh akur kanu deukeut teh akur. Aya naon mah pengabeut kanu deukeut cenah. Geus era satemeh minta tulungna bisi era. Memeh jeung nu jauh jeung nu deukeut teh. Ulah dendam-dendaman sing era ku awak atuh awake akur. Bener. Suku leungeun irung panon kabeh alalaku. Sapapain sama manis. Lamun ditajong indung suku kana batu bletak nepi ka getihan. Numpak panggeulana ngagoak saha. Biwir tatangga jauh. Cilakana mah dihanap. Kunaon teu tuur nu ngagoak. Dadadeun cung biwir ceuk leungeun naon wir ceuk biwir itu suku cilaka turungan suku nulungan leungeun mencetan pangcapena si ieu masih leungeun irung teu nulungan ge simpati milu nyengir ngariwet nahan ka nyeri bener teh panon tapi ka ceri-ceri teu kuat nahan ka nyeri puntu ge kakarakap celi nepi ka beureum-beureum nu teu disangka bujur eta tulang nu bengkok diongekeun ka cimande teu kuat tahan ka nyeri meuni parat treprot bonggoakan kompak kabeh kompak henteu aya hiji nu teu pitilueun si eta mah cuek masa bodohan si eta mah molor we di jero teuing saya tamat cuekan ngarengkol jadi amit-amit teuing teu udang-udang acan saya si goblok ka ieu amit-amit batur mah cilaka suku ditajong leungeun mencetak irung nyengir panon ceuing bibir nepi ka monyong-monyong untung kacarakat bujur prat saya tamat damang we ngarengkol eta teh cirina jelema licik kumaha licik ka si eta mah licik
giliran maneh aya kahayang ngariweuhkeun sarerea. Meni kudu neang penghulu, kudu aya amil, kudu aya saksi, kudu aya wali, lamun si eta aya kahayang ngariweuhkeun salalamun kudu bingunganteurkeun. Saya tak mengariweuhkeun kudu resmi deui make surat ti penghulu, SIM, STNK, BPKB, non SIM surat izin menyolok, STNK surat tanda nurunkeun kolor, buka tiru BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok. Saya tak tahu mengis saya kahayang ngariweuhkeun non cengiran kos punya awal. Ya Allah, cikong memang jeung jauh jeung nu deukeut heuh. Lah daya pangapunten mah lain kanu jauh, pasti kanu deukeut heula. Leres teh. Hiji petikeun tina peringatan ya hijrah Muharram teh naon? Sok canak akhlak mulia Rasulullah henteu dendaman ka batur kitu. Rasulullah mah jalma nu dolim pek cilaka malah didoakeun kudu buru-buru salamet deui kudu kitu ya. Orang malain pek cilaka nu dolim ka urang hirup keneh hirup pada paeh langsung. Astagfirullahaladzim. Awasnya aya pelajaran insya. Saur malaikat Jibril, Gusti ya Rasulullah mungkin gak dicagorkeun deui ieu mah sementara. Ayo mangga gerang alengkah. Rasulullah mah nyamper ke bumi Abu Bakar Siddiq, tidinya diserahkan Abu Bakar Siddiq menuju Jabal Sur. Sampai Jabal Sur ada gua Hira. Saur Abu Bakar Siddiq, Gusti urang istirahat di gua Hira, di gua Hira Jabal Sur aya gua Sur, aya gua Hira mah di Jabal Nur tempat turunan wahyu Allah. Ieu mah di Jabal Sur, Guha Sur. Ya aya gua Gusti. Saur Rasulullah kena urang istirahat ka jero, kin Gusti abdillah nu ti payun lebet. Nah urang nembe ka dieu teu apal. Bisi liang teh dipake panyumbutan sasatoan galak. Upami Gusti lebet ti payun pek aya orai, Gusti dipacok, Gusti cilaka, sanu bade terus ke dia perjuangan. Wios abdi nu ti payun, ketika abdi cilaka dipacok orai, Gusti tiasa lumpat nyalametkeun diri. Hebatna para sahabat jadi benteng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebetlah Abu Bakar Siddiq ternyata aman, dibersihan, Gusti maka lebet. Rasulullah masuk gua Sur, dia Allah mere balasan tipu daya jeung Abu Jahal. Dengan cara apa? Mengutus laba-laba, mengutus burung merpati. Laba-laba dararatang nyarieunan ramat lancah di lawang buha, manuk di dararatang nyarieunan sayang bari air keur ngenog. Jadi lamun ditinggali di luar moal percaya aya jalmi di lebet guha sababrek lewat mana. Inilah yang dimaksud dengan wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Singkat cerita, Abu Jahal jeung pasukan anak calalager sing gerebeg asup ka bumi Rasulullah, ngalabrak ka kamar Rasulullah, aya nu keur ngagoler begitu rek dikadek Sayyidina Ali nu boga kaula Ali. Maka para pemuda-pemuda Quraisy Mekah boga pikiran bisi jadi penghalang Sayyidina Ali dikeroyok ngan teu dibunuh, disiksa Sayyidina Ali, ditalian dina hiji tihang caket tempat salat Rasulullah di bumi. Sebab yang dikejar pemuda Quraisy Mekah adalah Rasulullah pikeun menangkeun hadiah 100 ekor unta. Maka disusullah, ditelusuri cek Abu Jahal, eueuh di nu deukeut ieu panyumputan iwal di Jabal Sur. Begitu naik ke Jabal Sur, aya gua, cek Abu Jahal pasti di jero. Muhammad jemput, emang bener aya di jero. Kan cek pemuda Quraisy Mekah ke heula asupna lewat mana? Itu lawangna katutup ku ramat lancah. Lamun anu asup aya nu rusak ieu, begitu dideuketan ieu utuh kabeh, berarti can aya jelema ka dieu. Abu Bakar Siddiq dilebet nguping cek Abu Bakar Siddiq, Gusti eta Abu Jahal geus dareukeun ka dieu kumaha? Cek Rasulullah cicing jempling tenang bae. Cek Abu Jahal, oh berarti eueuh di dieu lain di dieu, tinggalkeun. Begitu kalengkah rek ditinggal eta guha, aya suara cecak di sada, cak-cak. Cek Abu Jahal keke aya cak-cak di sada. Kalau maksudnya, lamun di hiji ruangan aya cacak di sana berarti aya penghuni. Atau yang penghuni saha lewat mana? Lawangna katutup ku sayang manuk. Jangan buktikan nyokot batu, nyandak batu, dilempar pintu buha. Kena karena dahi Rasulullah sampai keluar darah.
Rasul nahan rasakan nyeri, hampir menggigit bibirnya, sieun keluar suara. Abu Bakar Siddiq rek luncat ngabalas, ditahan ke Rasulullah. Cek Abu Jahal, awas sasa, lamun aya jelmaan keuna pasti ngaguak, geus tinggalkeun, ditinggalkeun. So Rasulullah, Abu Bakar, kunaon Abu Jahal mabet ka jero buha, aya cak-cak Gusti, di mana? Eta di luhur, dina atak buha, paehan banjir. Jadi yang bersanta, ayo orang mah baheula pan ku indung urang ku bapak urang dititah. Tiap malam Jumat maehan cacak sunat. Nepi ka mawa karet aya ka jero kamar. Sunat maehan cacak malam sabab engke malam Jumat pentingna rek aya penghuni. Saha emak jeung bapak rek rambol. Bisi diintip cacak. Ya Allah. Udah tengah malam, kumaha cenah cek Rasulullah, Abu Bakar, kaula tunduh geuning hayang sare, atuh Gusti sare bae mangga, abdi mah moal sare. Nah, henteu tunduh abdi mah. Ya daya bantal-bantal acan. Saur Abu Bakar, Gusti, mangga ping-ping kaula jadikeun sandaran mastaka Gusti. Maka Rasulullah ngagoler dina luhur ping-ping Abu Bakar Siddiq sare. Bagja nikmat Abu Bakar sepanjang malam bisa memandang wajah yang indah bercahaya, wajah Rasulullah. Caang bulan di luar tapi tetembus ka jero buha, tapi kunon di buha caang wajah Rasulullah mengeluarkan cahaya. Subhan anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nur. Bercahaya wajah Rasulullah. Sampai Abu Bakar Siddiq betah leungit katunuh neuteung wajah Rasulullah anu keur sare. Kalila-lilanakeun kajanarinakeun. Abu Bakar Siddiq kaget, ujug-ujug logodor aya orai. Huluna ngangkat eta si orai mancok mendekati wajah Rasulullah sallallahu alaihi. Abu Bakar Siddiq kaget, ieu ngabahayakeun rek macok orai. Rek luncat Abu Bakar, sieun Rasulullah hudang tina sarena kaganggu. Da keur tibra Rasul sare, ari teu hudang ye kumaha diancam orai. Akhirnya kakinya Abu Bakar Siddiq yang sebelah nendang orai, kena mah henteu, orai na macok karena telapak kaki Abu Bakar Siddiq sampai perahna asup bengkak, sakit nakarasa Abu Bakar Siddiq. Nahan kanyeri Abu Bakar Siddiq sampai gigit bibir sieun keluar suara da sieun nguahudangkeun Rasulullah. Lila kalilaan nyeri dirasa ku Abu Bakar Siddiq, perah orai geus asup kana suku. Akhirnya Abu Bakar Siddiq nangis teu karasa. Cai mata Abu Bakar Siddiq rag-rag ninggang kana damis pipi Rasulullah SAW. Eta cai mata Abu Bakar Siddiq. Bangunlah Rasulullah karena karasa tiis. Begitu bayi benta ditinggali Abu Bakar Siddiq beureum socana, wajahna sepak siga nu teu aya darah. Gugah Rasulullah, aya naon Abu Bakar? Gusti, abdi dipacok orai sampean. Da eta oraina bade macok ka Gusti. Mana oraina? Eta gigireun Gusti. Dan orai mah antep saka Rasulullah. Mana suku anjeun nu dipacok? Ye Gusti tos bareuh sampean abdi. Peurah geus asup. Kadi diangkat ke Rasulullah, bekas patukan ular diludahi ku Rasulullah, dioles ku cibuhna Rasulullah, maka si perah orai bicil keluar dengan sendirinya. Sembuhlah Abu Bakar Siddiq. Ludah Rasulullah bisa mengalahkan perah orai. Tidinya merenang mimiti nang ngajampe make cindu tidinya. Ulahnya nyahuanan lain nongkrong. Wah, di mana mimiti? Apakah lagi dituna? Wah, tidak harus sejarah. Depan sokai nu minta cai kakiainya. Hei, pun anak tetos 2 minggu teu damang. Dicanak we ke rumah sakit teh olok biaya cager henteu.
terus kan dia ya sugan we doa kiai di ijabah abdi anak cai hayang didoakeun kiai kali gede mana sa budak ngaranna Jai wajah saya Jai bin Udin Allahumma sholli ala Sifana jenama khususnya Jai Udin ya syafirah panai ngajampe kira-kira ngajampe gitu nak sebel deh Kiai bikeun ka budak inumkeun sebagian kompreskeun sugan diijabah amin Kiai nuhun Kiai bade pamit wae abdi doa ti Kiai sadayana sing dijabah amin jeung Allah kadar we Kiai kanggo mese rokok ulah kikituan urang teh jeung tatangga lain tadi itu mah kiai na matre sadar ieu mah dunia euy dunia mah teh jauh ti matre bener teu atau aing lamun teu boga mau bisa nutupan aurat itu bisa nyeun gamis nyeun kolor aing teu bisa nu nyeun batur teu dipake ku aing kan dibayar make duit matre balanya mah doa eueuh aja eta tiung sabaraha hargina ieu mah anu hargina robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban lunas geunah amat aing balanja gitu aja wajib nutupan aurat bener teh eta tiung busana menang nyeun ibu lain saha nu nyieun geuning dipake ku ibu make naon meulina sadar sia mata kari ikhlas tong didedetkeun ka kiai wae kiai ge jelema lain tong ngeret ame hari ikhlas didedetkeun ka kiai jadi kiai mah kudu ikhlas nyuri kiai teh jelema boga anak teu gawe gawe nu gaji atuh sia ieu da bayar santri bala tak kolot tak kalep ka kiai di Karawang mah santri kalwae ai di dieu mimiti moal boga majlis moal boga pasantren kiai syariat lamun teu boga materi bener sadar eueuh nu gratis eueuh tapi ka ngaheujeun teu bese umum mayar sabaraha tuh bener akur di mana-mana ya daerah nu datangan Jawa Barat Banten lamun nanya kitu harga modal sabaraha 2000 kuring pernah teu mayar tadi baranang siang di WC diudak kudu jaga aji pelit astagfirullah anu teu ngeunah dititukeun kunaon mang bayar ji mah ini bae atuh teh nya we sadidinya baraha 2000 ji tah 5000 guru pulangan wah receh lagi ngising deui daripada lapor duit aing 10.000 mending asup deui 2.000-an deui cerot-cerot heuh geuleuh aing nyesak 1.000 lumayan 1.000 ge wah receh ji kana hintutkeun pret 1.000-an pemulangan modal kana hitut sadar mun tapi yayah dengekeun nonong he butuh doa aja mah doa duit mah kieu teu gaweul sia butuh doa aja tapi teu kumplit doa butuh duit kakuring jauh-jauh di Cikampek ka dieu daripada cicing di imah liat sirah mikiran lo bahu ulang-ulang hutang sok tau tertanggih dengan yusmitan kain lo bahu hutang nyaho di mana aing loba hutang ulang-ulang mending ka dieu coba di dieu mah jadi doa gitu
bubar ngaji euy baralik marawa ilmu kuring balik mawa amal amit-amit ih tah ieu ngetes awewe mah gampang teu digimana teu di pengajian nasirahna teh kan duit uyuhan sabar salakina isan Pak Nabi nu miwarang talabul halali fariidatun ba'da fariidah. Neangan duit nu halal teh wajib sabab da migawe wajib. Neangan duit nu halal teh wajib jang migawe wajib. Jang ibadah. Sok lamun teu boga duit kumaha ngabakalan budak masantren. Bener teh? Boga duit teu bakalan budak masantren kabeli kitab boga ilmu jadi sarolehara di ibadah nyafaatan ka hidung bapana. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Hati dinya menan jampe nyiduh mengitna. Rasulullah damang deui Abu Bakar Siddiq selama 3 hari 3 malam di Gua Sur sampurlah para sahabat. Berikut putri Abu Bakar Siddiq yang selalu mencintai Rasulullah yaitu Siti Asma binti Abu Bakar Siddiq yang selalu nganterin makanan jarak 5 km tengah peuting nganterkeun kadaharan ka Jabal Sur. Saking cintana ka Rasulullah teu sieun dipaehan ku kafir Quraisy Mekah nyandak makanan naik gunung Jabal Sur nganterkeun tuangeun leuteung selama 3 hari. Makomnya di Makla Siti Asma. Jadi lamun aya nu jarah Mekah jarah haji umroh terus jarah ka Makla eta makam hiji-hijina nu pangbedana hiji. Nu sejen mah makam teh di tunggul batu wungkul di gunung-gunung batu wungkul batu. Tapi makom Sayyidatuna Asma binti Abu Bakar Siddiq makomna batuna dibentuk gambar love. Pokoknya mangihan makam eta batuna dibentuk gambar cinta eta teh makomna Sayyidatuna Asma. Kenapa digambar bentuk cinta? Saking cintanya kepada Rasulullah rela mempertaruhkan nyawa demi kecintaannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu hebat cinta batu. Allah ge hebat. Kahujanan kagirimisan gara-gara cinta ka Nabi. Lamun teu cinta ka Nabi moal ka dieu. Leres teh? Da jujur cek nafsu mah mending diimah ieu. Memeh ini panterang heula dina hate tadi. Nafsu jeung cinta. Cek nafsu reka mana? Cinta ngajawab ngaji tabligh akbar. Cek nafsu ulah hujan. Ngahalangan eta nafsu. Cinta ngajawab keun bae hujan ge aya payung. Nafsu ngahalangan di jalana poe. Cinta ngajawab sorry, baterai geus dicas. Nafsu ngahalangan deui lapar. Cinta ngajawab bae lapar ge da ngadenge panitia ngejo. Nafsu ngahalangan deui tunduh mending sare di imah. Cinta ngajawab keun bae tunduh oge bari ngaji bari sare. Sabab kiai sering ngajelaskeun sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran. Mantap dalil eta dipapake bae ku eta. Saya tamat tiap ngaji molor lah. Dan baik bisa nusar ulah diganggu. Eta keur ngamalkeun ilmu kiai eta. Bahkan kuring resep lamun kuring ceramah kabeh nu hadir sarare. Berarti kuring balik teu kanyahoan. Nu penting panitia ulah sare eta nu penting. Bahaya. Bahaya panitia sare. Kanggo sae gimana nih angan. Hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi hijrah makna jang urang naon atuh Asep? Hijrah makna buat kita adalah yang pertama minal kasri ila zuhdi. Tina kedul ibadah jadi rajin ibadah. 1443 Hijriah kamari asa kurang rajin berjamaah. Sok niatan ayeuna orang hijrah Pak, rajin berjamaah. Dengan sangkata diperingati hijrah Nabi, tapi orang itu pindah-pindah masih jalan di tempat. Sekali-kali maju jalan. Ulah jalan di tempat baik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ingat hasil hijrah, cek si Asep. Akhirnya sadar lohor, berangkat hijrah. Berjamaah. Buktikan. Tidak kedul ibadah, jadi rajin ibadah.
kedul rutinan jadi rajin rutinan, ibu-ibu esok aya kedul esok aya mah jujur ibu-ibu paling kompak di mana-mana memang pengajian ngante kaopan kagetrik ku guru eureun ngaji tapi kaya nu dendam ka guru eta ibu-ibu candu ewal ngaji ka dia salila kiai eta keneh nu ngajarna aya nu kitu kayaknya kaya pak kaya nu ngaku bu maaf para ulama para kiai guru urang ibarat dokter urang jamaahna ibarat pasien dokter mere obat sesuai jeung penyakit pasien ngan pasien teh anu sadar anu teu sadar pasien sadar impun-impunan leumpang cek dokter aya naon borok dokter natuur cek dokter salak kumahakeun dokter oleskeun kira aku dihakan oleskeun perih nyengir cek dokter kunaon nyengir perih dokter tahan engke ge cageun insyaallah diijabah ku Allah nuhun dokter sing diijabah sadar ieu pasien insyaallah cageun narima karena perih sabab hayang cageun datang nih pasien teu sadar bari bangun cek dokter kunaon borok deuleuh galak eta pasien cek dokter salak kumaha ke dokter atau oleskeun kira aku dileg-leg oleskeun nyengir cek dokter kunaon nyengir bolotot ka pasien sia dokter aing geus nyeri ditambah perih cek dokter oh berarti salah ieu penyakit akang lain borok lain ari geus naon stres jamaah ge kabagi dua aya nu sadar aya nu teu sadar jamaah ngaji kasindir kalakuanana ku kiai ku katerangan nu dibaca ku kiai aya jamaah nu sadar mangalabak diri perih astagfirullahaladzim ya Allah eta nu dibahas teh kalakuan abdi Gusti dosa apunten Gusti niat abdi tobat nuhun kiai abdi diwartosan cager tah jamaah kitu beda jeung jamaah anu teu sadar kasindir kalakuanana ku kiai liung geus di jero nyengsol da kasindir ku kiai ku bahasan kasindir deui ngeser bujurna ka lawang panto majelis cek babaturanna ece rekaman atuh di jero haredang di jero mah da panto mah angin geunah kasindir deui ngeser bujurna keluar ka deketan sendal geuning wae di luar diukna di panto mah hareureun jajalaneun di luar mah bebas diukna bisa nanggunjar bisa make sendal bisa nangtung bisa balikan heulana leungit isukna disamper ku babaturana ayo ngaji deui candu aing moal ngaji ka dinya deui salila ustad eta keneh nu ngajarna kunaon teh teu sentimen nyindiran aing wae aya nu kitu aya da cek anakna aya awas ayo hijrah tina kedul ibadah jadi rajin ibadah terutama sholat awas pak karena dulu ibadah hijrah ya umur dunia geuning aya riwayat nyaritakeun cenah kahancuran dunia moal jauh tina 1500 tahun tina hijrah Nabi kahancuran dunia moal jauh tina 1500 tahun hijrah Nabi ayeuna teh hijrah Nabi ya umur dunia sabaraha tahun 1444 tahun umur dunia ti hijrah Nabi baheula berarti ka 1500 teh sabaraha deui genep tahun hutan tarawih guru terus kiamat guru bicara ibadah kira-kira guru ibadah sholat so pada diajar tobat aku sholat jadi tobat harianan anu diwajibkeun 5 kali sampai sapenting lohor asar maghrib isya subuh sok sanajan urang ngarumasakeun dina sholat fardu ge urang masih kene jauh kana kahusuan leres teu boro-boro husu tumaninah ge can bisa urang bener Allahu akbar takbir siga nu heueuh peureum
hayang khusyuk bayi bentak ngahuleng dompet aing di mana eta salat neangan dompet kamagihna keur sujud di kamar mandi aya sia salat neangan dompet leung teuing eta setan ngagodana takbir nabi ka mutar-mutar Allah hai pikiran inget nu leungit ibu-ibu salat lohor Allah akbar di kamar kalak menang 2 rakaat geus geger-began naon sababna guludung geger aduh budak arareueuh popoean baseuh deui Allahu akbar ngadudutan popoean ai sia rek ka mana uun jujur mariksa salat urang boro-boro husyuk tumaninah ge candi lalaki kitu panon pan berjamaah sok kaganggu kan urang mah ahlus sunnah wal jamaah ketika salat fokuskeun pandangan mata kita ke tempat sujud ulah luak lieu pan teu bisa urang mah komo berjamaah Allahu akbar hareupeun ngajalajar pan hareupeun urang jamaah maranya samping aralus maca Warga beli mahal ke atas dia aralus motifna atas baik Allah tapi jangan ada mahal atas ya wadimor sami Allah panon diganggu irung diganggu can bisa husu eta salat telegung tah imah nu deuk masjid nyaho waktu keur sarolat batur ngagoreng pedak haseup meuni mulek ka masjid eta nu salat lohor teh lapar meuni melengking aduh cocokna jeung peuteui keur salat mikiran peuteui gara-gara haseup pedak bebes cing atuh masak teh euy ulah waktu salat ceuli urang mah teu khusyuk salat preman insaf diajar salat hijrah Allahu akbar tato ngejeblak momen muharam hijrah Allah ceuli can kuat kubigireun masjid imah nyetel kaset dangdut preman salat cek malaikat dibor ku aing sia panon irung ceuli digoda keur salat komo eta geus digoda liang bujur pas anu ngalaman di dieu keur salat berjamaah nahan hitut ayos ya dibatalkeun nyaah sarokaat deui teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang geus kasampot-potan. Bagaimana ekspresi orang sholat nahan hitut awak sok gerbang nah hitut geuning asep jaho pan aing ngalaman ya Allah tak budak orang hitut nahan itu sholat isya imam aki-aki lambat amek-amek budak orang goblok imam dilatih aing teu kuat aya gitu atuh imam teh jauh sial kitu tahu dibatalkeun nya sarokaat bertahan da budak orang kada prung-prung nyengsol bujur gasieun kabelendang meni dipet-pet sujud dongeng hilep nahan kesieun batal tahiyat dieu gerebeg deui bari manyun da amek imamna aki-aki lambat deur imam dihareup assalam ai joger nembak astagfirullahaladzim ngaruksak salat si eta mah ai salat teh di awal ku takbir diakhiri ku salam lain diakhiri ku meduk
Ayo jujur, can bisa husu boro-boro jauh tumanina ge candi. Can bisa jujur urang mah. Leres teh? Leres teh? Heukeun bae can bisa tumanina ge keuyeuh bae terus bari teu eureun-eureun tolab ilmuna jang nyampurnakeun ibadah sok. Eta wajibna tolab ilmu sapopoe teh eta, rutinan minggonan eta nu wajibna. Sabab bahasan ilmu jang nyampurnakeun ibadah sapopoe aya dina minggonan dina rutinan. Jang nyampurnakeun ibadah urang. Bingung pan husu teu bisa boro-boro tumanina ge kaganggu. Ceuling geus liang bujur kararangkok geus salat geus kebalalan. Ulah ninggalkeun teuing sok ti ayeuna geura hijrah ieu dunya bakal ruksak. Tanda-tanda kiamat leutik na geus bararijil. Paku-pakuna pamageuh dunya ieu geus dicabutan ku Allah paku naon gunung mesin meledak. Pan gunung teh secara zahir pamageuh dunya pakuna, ayeuna pakuna dicabutan bangunan atuh geus reot eta bangunan teh. Longsor geus terjadi banjir di mana-mana, leres teh? Ya Allah, saha nu nyieunna saha? Saha nu nyieunna? Allah nu ngagerakeunana ngan aya nu ngon. Saha nu ngondangna kalakuan jelema anu geus darora ka Gusti, geus teu bisa diarelingan salah rombong ka Allah. Pan pernah di komentar ku Mang Haji Roma Iraha. Oh Irama. Eta favorit eta teh ti baheula. Baheula mah pasantren neangan hiburan hese, hayang nonton TV ge ka tatangga bari salemur deget pasantren nu boga TV hiji, bari hideung bodas. Listrik can aya, satrumna make aki. Sakelina hayang berwarna meuli kacana. Tempel ke di hareup beureum biru hejo ka handap koneng. Artis nyengir dino beureum huntuna kitu. Baheula mah ai lalajo teh eta we dibere ku ajengan teh malam minggu wungkul. Da malam minggu rame na TV aya Aneka Ria. Safari ta eta inget eta. Tapi sakalina aya hiburan besar-besaran dinu hajat. Tataga pasantren belah ditu kahalangan opat imah aya nu nanggap layar tancep. Film asal aya film we geus musyawarah santri teh membentuk pasukan ejo menyerbu layar tancap. Isa we beres bubar laleungit santri aing tinggalin kolong bedug aing nyumput da ama aya teu bisa keluar. Begitu ama keluar ti masjid jempling asep kunaon ama barudak kamarana aing ngabohong aing dosa bebeja jeung dikebugan ku barudak ada daripada dosa bebeja we nonton film ama no bener nya ama iraha bieu ngabring ari si AA teh anakna ku eta nu mingkir teh anakna kan aing dilema eta da sapantar jeung aing saumuran sarua badeuna jeung aing baheula nu bener Asep nya si AA nu mimpina mah Asep susul nya aing lumpat buru-buru. Maksud ama mah susul teh titah balik aing salah. Sugan susul teh titah ngabaturan nonton. Oh nya teh salah aja aing luncat. Da ama ngomongna susul nya disusul. Ngogelngan sawah naruntuhun asal samping singgarunu kuat ciri khas. Kita sukan kejokan ieu. Anak kajongan ieu haruh begitu. Hei. Sukan Asep. Jeung saha? Jeung samping. Aku aing jeung samping teh aku jeung naon deui. Anu Asep. Ama apaleuh? Atuh. Nanyakeun, adi ama nanyakeun, barulah ka mana daripada dosa ka ama. Bejakeun nonton film. Nanyakeun urang teh atuh nanyakeun. Dijawab kumaha? Gua anu mimpi aku sia Mas Asep. Cek ama kumaha? Asep susul. Da geus aing luncat ka dieu nyusul. Minta balik teuing. Pan aing luncat manteng. Pokona mah urang ulah suudon ka guru husnudon. Berarti nyusul teh titah maturan di dieu. Oh, dieu atuh Asep, ya dieu aing mah. Pada film teh jauh, anu pengen bangun
beri prima bokir dono nyiblorong nyerorok kidul jeung soneta. Jadi ada film Oma soneta satu yang bergitar geuning tepuk tangan kabeh sudah jagoan datang. Ibu teh kamu asal musik di sada Oma geus. Jeng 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 jeng. Kadenge-kene ka musik anu ngomong ka Bapak. Jeng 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 jeng. Wah salah nyetel ya ulah tahu Oma jing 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 jing. Datang Oma naik kuda ngatonggongna gitar jing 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 jing. Sarana reta aing udah penting tadi yang di Garut dari satu eta sorana kata ibu sorana sabu barok niru sora kuda ngeunah kana hate ayo di dieu kuda jing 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 jing. Oma ditembak ku penjahat ngeunah kata pingpingna diusap ku Oma. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Tapi aku yakin setiap kezaliman pasti ada akibatnya. Insya Allah. Assalamualaikum. Oh mama jeung penjahatnya assalamualaikum wae. Soleh. Assalamualaikum. Oh mana naik kuda ini udah sudah ditembak deui. Jing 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 jing. Kudana eureun deui daya awewe nyebrang. Ditanya ku Oma, kau kah itu Rika? Mimin. Oh, Mimin. Ternyata aku salah Mimin. Terima kasih Mimin. Assalamualaikum. Oma teh ngeunah ngomongna halimku. Jamaah Oma datang ke Bumina ke Depok. Assalamualaikum Bang Haji. Silaturahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik. Kita simak syair berikut ini. Mun aya nanaon Oma ngajawabna ku lagu cerdas nyeun syair the legend eta. Masya Allah. Naon cenah loba musibah dijawab ku Mang Haji Roma Irama. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Terus loba jelema poho ka Gusti Allah. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa lupa pemimpin salahkah mesti ingat ke rakyatnya. Benar? Di zaman sekarang eta ciri Oma lah menyanyi ujungnya mulia. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul. Untuk tahlilan ngaramkeun muludan, ngaramkeun rajaban, berjamaah oge ngan kudu duaan. Lamun geus nginjem duit, oh emang jadi jadi-jadinya eta lagu. Ka tukang kredit atawa ka rentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram.
cicing. Bukan ciri tempo ieu beungeut pan emo ka deui. Yang mencurigakan saat tadi rada ngerejat saat itu. Ayo sia hijrah kita tinggal ke negara itu. Lamun jadi daging jadi getih, tina barang riba, barang rentan jadi daging getih, maut teh kaburu tobat. Ingat ancaman Rasulullah, kullu lahmin nabata minal haram, pannaru aulabi. Maka di akhirat eta beunteungna jelema diganti eusi beunteungna ku Allah. Kunaon? Useuneun neraka. Tah terpercaya saya sia teu heula ku. Bawa HP SMS kai. Ya Allah, geus gugur kewajiban geus disampaikeun. Bisi katuding ke di akhirat. Kunaon si Asep teu eling anta nu hadir. Geus malaikat. Jelema na tarore. Insyaallah sing bisa ibadah, sing bisa taubat ke Allah, amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Mana deui Asep hijrah terakhir minal bakhli ila safi, tina pelit jadi berehan. Eta bae lah mudah-mudahan manfaatna. Ampura geus teu karasa naik 11:30 beres 11:12. Ampura budak saha jadi teh. Awas ya, awas. Ingat yang berlutut ayah yang boleh mau mobilan. Simparanyang Yuswa sadana sing saroe terutama para panitia, para pemuda di dia, para panitia simparanyang umur sehingga rampang rezeki yang bakal ibadah. Para ulama, para kiai, para habaib nasib simparanyang dan Yuswa istiqomah dina perjuangan sehingga diberi kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bae mudah-mudahan manfaatna. Sekali deui apunten teu segala kekurangan, hatur nuhun kana segala perhatosan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim. Alhamdulillah, acara dari awal siang tadi dengan Ustazah Nisa Azizah dan diakhiri oleh guru kita dalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.